mitra anu mulia. Wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahan. Mang Jaya sapara kanca badhe nraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Gansal Hati. Ye dongeng karangan Wan Ahmad ayeuna teh mincak bagian ka-40. Carita para wargi sadaya. Mas Paimin srog maju jang Umin kop kana batu segede peureuh. Tuluy disayagikeun maledog anu keur mencrong bari kawas bingung pikabureun sasat geus kapegat. Ari Aki Wasda bubuhan milu turun ka pos kamling oge kasebut sukarelawan. Da teu tatapa sini deui para mitra sadaya. Harita oge Aki Wasda ngagabrug awak Mang Dasim anu keur ngajanteng bari teu usik teu mali. Atuh Mang Dasim kaget bae dituun ti kaget. Uguh we, keur disinghareupkeun kana pikasieun. Ari heug ujug-ujug aya nu ngagabrug ti tukang, gorowok Mang Dasim ngagorowok. Mas Paimin ngakepeg. Mukeur kokoreh kawas mangi jalan pilumpateut ngan berengbeng we kabur nyuluduk ka palabah nu keur ting jaranteng keneh. Uguh we opat urang rona kawas nu didudut jajanteung. Semrut bagong godas nyebrut kawas aya nu narajang. Mas Paimin surti kana pibahyaeun. Kitu di Jang Umin, orok kaya Mang Dasim paramitra teu bisa gerak di tangkodan Aki Wasda. Bari geus wer-weran ngompol di tema kuting durut-dutna sora kenalpot. Nu geus eueuh saringanana meni serak-serak basa. Jadi deuh pagong nih. Wow. Ceuk Aki Wasda beuki pageuh nangkodan tonggong Mang Dasim. Untung Mas Paimin katut Jang Umin teu nepi ka leungit wawasen. Mas Paimin rikat nenggelkeun ruyung ari Jang Umin ngan pelewer remaledog anu keur nyebrut. Ku batu nu teu tadi geus dicekel. Siuk ruyung nyamber beletuk keuna kana tonggong bagong. Ece sora bagong guguikan meupeuskeun simpena peuting. Pelewer batu dibaledogkeun ku Jang Umin beletuk keuna kana suku bagong. Bagong ngaguik deui para mitra sadaya. Harita teh sabot keur nyebrut pada muda ngadilkeun bari ngaguda gadilkeun sihung anu rangeteng. Jeleng Mas Paimin luncat bari nyorowok kawas jawara nyingcetkeun panarajang lawan. Wah, celeng gendeng. Awas ya. Pokna bari awak lir ngalayang luncat ka jero saung. Oro kaya para mitra bubuhan poe. Mas Paimin kurang rikat ngagiwarkeun tungtung lisung anu kabadung kubincuran. Kalayang siap beletak. Waduh, kenut Mas Paimin blabu. Tuluy kokosodan disagigireun lisung bari nyekelan bincur. Jang Umin teleh tanginas ku bagong kilep awakna ngakilep jeung luncat. Teu katitenan Aki Wasda keur nangkodan Mang Dasim, teu mangga pulia barang Jang Umin nincak suku make jeungna netekeun jurus metakeun jurus silat awakna ngarumpak anu keur ditangkodan. Anak geduk dua lalaki pinggorowok kawas nukeur nyeta-nyeta sorot tarsan. Jang Umin mah dewasa nyorowok ukur humaregung alatan huntu ti catrok kana sirah Mang Dasim. Hari kebut awakna labuh tuluy ngalengger teu inget di bumi alam. Bagong mah lapur boroning kacerek sabot lima urang rona keur ting haregung kene geus teu temong deui kalangkang-kalangkang na acan. Isukna cikijang ibur deui bae geus leuwih ti sabulan bukur catur ngeunaan bagong nu tumorojog ka jero lembur teh geus meh kapopohokeun. Poe eta para mitra jadi topik pembicaraan hangat. Cacak lamun aya anu wartawan mah para mitra wartawan surat kabar. Moal henteu pangbeubeurangna teh geus jadi headline atawa pokok berita. Sokomo barang cuce aya beja Gansal Hati bet ngadak-ngadak gering. Kacurigaan urang cikijang poe eta beuki musir ka manehanana. Lah moal henteu atuh nu matak geuring euy balas panenggeuh jagoan urang teh we meureun Mas Paimin da teh. Cek salah saurang tatangga Gansal Hati kawas nu pohara yakin. Nu sejen kawas nu teu genah balem gancang nemrong. We nya mah madeuy atuh sidik pan si Sapi teh. Beuki dieu beuki loba dunya baraunana. Nya tindih lamun lain meunang kitu mah we. Yang menang gitu kumaha, tanya nu sejen panasaran. Oh, menang kieu yeuh, tema nu ditanya bari sasegrok nurutan sora bagong. Itu para mitra sadaya. Nu ngadarengekeun eueuh nu teu sareuri, kagugu ku niron-niron babagongan.
parang dicontohkeun ku bibirna nu uriwih da meni ku payus pisan. Ari RK Sodik teu cicingeun gancang ngayakeun di rapat kilat. Tapi nu maridu rapat ngahajadi watesan ukur resetapna katut para saksi mata. Mudara tang kawas jalma invalid ting rari ting aringkud ting selengir matak pika sirieun matak pika watireun. Kasebutna rapat kilat nyatang tunage teu miceun waktu derpadung dengan nyawalakeun kumaha kuduna nepi ka kudu dicokot kacindekan ngaki. Geus jadi kayakinan bagong anu ngaranya lain bagong leuweung anu sasab kalembur. Tapi cenah para mitra bagong kajajadeun. Nu asal muasalna tayalian ti manusa nu keur muhit kabeunghar. Pisan meruhkeun eta bagong kajajadeun teu bisa ku cara nu ilahar. Upamana wae heug pada ningker pada nyangkala lantaran aya anu nyodorkeun pamanggihna cenah bagong kajajaden sok bisa ngalingit. Kumaha tu para mitra kaputusan rapat teh? Disaluyuan kunu araya di dinya harita. Geusan meruhkeun bagong kajajaden kudu menta bantuan ti jalma tukang tiraka. Leket ibadah ka Gusti Allah napakuran kana perkara kahirupan. Tur talempeng akidahna eta minangka kaputusan kahiji. Muka dua lantaran gesaheng juragan salhapi bandar beas nu jugala. Jadi pusir panyerujalan umum. Setap RK kudu ngabuktikeun ku panon pribadi. Init ngalayatgan salhapi barini tena naun rupa kasakitna. Anu katilu diputuskeun. Merekeun aki wasda tina tugas-tugas milu ngaheuyeuh keamanan lembur. Lantaran kawas anu tuluy soak beroning bisa ngadadarkeun naun rupa anu kajadian peuting eta. Cacak ditanya ku RK geus tewasa nemal. Malah sareng sena rapat kilat RK langsung nyeun surat kaputusan ngeunaan dibebas tugas tinana aki wasda tina kawajiban ngaronda. Sekretaris RK cacak para mitra lamun pareng ngomong teu weleh batuk jeung ambekan renghap ranyum. Ari kana perkara eta mah tetela uteukna nyongcolang pok nemrakeun pamanggihna anu meunang panyeluyuan ti sakabeh anggota rapat. Abang Emut, sim kuring mah urang ke kedah nepa ngajalmi nu asa ngabantos nu tiasa ngabantos amerukeun ieu duruwi sasun. Kitu sekretaris RK para mitra. Saha kinten-kinten anu ka Emut ku pasekretaris teh tanya Pak RK Sodik ngolongan maksud sekretarisna. Teu aya deui. Kalintang ti mama ajengan buhori, Pak RK. Akur. Satuju, Pak Sekretaris, satuju. Sese lah, memang gerah nda bantusan mama ajengan aja jatuh, Pak RK. Rampak munemalan turta nemerakin kasaluyuanana. Jadi engkekin peting etakeneh bring romongan setap muli luluguan ku RK. Ngajug-jug kabumi ajengan buhori. Inohong agama ulama jumhur sesepuh ponok pasantren Cikijang. Kocapkeun ajengan buhari katawis ngaraos hemeng kata tamuan ku reng-rengan staf RK. Enggal mintonkeun kahemenganana satu tas rombongan dibagiakeun hari tete para mitra. Bade enggal we ditaros ku mamate jang RK. Sok sanaos ari kasumpingan mah mamate ngaraos bingah binarung bagja. Da menilami kulami geuning reng-rengan setap RK kalebet yang RK ku anyeun meni plengles. Dara sarumping ka dieu geuning ieu teh. Hatur nuhun. Ku kasumpingan para wargi sadaya, hiji tawis urang teh masih panjang dululuran, panjang babarayaan. Saur ajengan buhori ngabaladah cariosan anu gancang ditempas ku RK Sodik. Sayak tos nama mah rumaos sim abdi sapara kanca joledar kadujan dan sepuh kumali sareng kariweuhan tugas mun anu teu eta teu aya sep-sep na manawi. Aduh komo da ngati ieu mah kaayaan kampung Cikijang teh tiasa disebatkeun nuju harengheng mama. Aduh numawi jang RK ari sayak tos nama mah ge parantos nguping. Kajantan anu tumiba kabatugas rona rupina mah kasumpingan reng-rengan staf karorompok mamage. Aya patula patalina sareng kajantenan eta panginten nya.
Sayaktos nama ma, tempas RK Sodik bari unggut-unggutan. Nanging tabe pun jang RK mama tesanis ngahaja tengiring merhatoskeun atanapi ngahajangan ngantepkeun. Dugi kawengi kamari mama mate meni seueur pisan hancaeun jang RK. Tangtos uning asanes. Mama teh meni kadawe ari diangkir tablegan teh. Darah di kumaha tu jang RK? Da parantos kitu geuning gaduh pancen teh. Hoyong ngiring nanjerkeun uhuwah Islamiah kara hayat sakumna. Bari sakantenan kanggo diri mama pribadi ngapalkeun kana parukunan sareng pasunatan. Malu matutos batan sakieu kaayaan mama teh jang RK. Sok ingah hilap deui kana pelajaran teh maklum barantos kieu atuh mama teh. Saur ajengan Bu Hari hati kenat ngep ngapeskeun diri pribadi. Sakitu balarea geus pada Surti, mama ajengan Bu Hori ulama nu masak. Sabot keur kitu garwa ajengan lebet bari nyana kopieun keur tamu. Tah geuning aya keneh tami ngagantung angkeut jang RK. Naon nyai teh teh? Lah biasa we panginten mama, sumping ka urang mah. Ngaburuy, baler garwa ajengan meni kudareh de. Parantos we atuhlah, ulah ngarepotkeun anjeun ceuk RK Sodik nampa panghormat pribumi. Ih, teu ngarerepot jang RK henteu. Malihan sayaktosna mah meni kuhoyog kasumpingan reng-rengan staf saban dinten saban wengi oge mama teh. Resep mama teh lah ari ngupingkeun kana urusan ngeuyeuk lemur teh. Sok geura jang RK bari disami kadinya. Bareng saharita ngaropi lain pedah karosong beuteung ngagandot gado para mitra. Gancang ngaropi tapi sangka naon rupa nu ditembrakeun ka ajengan ulah nepi ka gagangu deui ku opi. Nya sareng senang opi para wargi. Barabat ku RK Sodik karita teh didadarkeun sakabeh kajadian nu tumiba ka lembur Cikijang. Ditetek ti mimiti aya kajadian bulan nu kalarung. Nepi ka kajadian malam Jumaah anyar kaliwat kabeh dibejakeun dijentrekeun. Rengse ngadadarkeun RK Sodik mungkas pamentana. Mumawi abdi sapara kanca teh ngahaja dongkap ka dieu teh mama. Gaya sanes gaduh paneda ka salira mama teh. Ay. Berkawis naon teh kitu jang RK? Manawi sareng manawi mama. Salira mama tiasa maparing bongbolongan kedah kumaha carana. Tiasa nyerek bagong anu parantos dua kali sareng wengi tadi ngaranyah lembur Cikijang sungguh. Tanya RK Sodik ku pohara daria. Kusuan tenunga galindeng ajengan gumujeng terasa sauran bari tekenat ngapeskeun anjeun. Hehehehe, ari jang RK, di mana atuh diri mama make kedah terang kana urusan nu kitu? Tiasa sotehnya saupami diajar tableng. Ari kedah tiasa masihan bombolongan perkawis anu kieu mah. Balaka mama teh asa teu bararan tunjang RK. Sidik rengrengan staf RK haranyelu bara ngadenge kasauran ajengan Bu Hori. Tapi teu kantos lami ajengan sasauran dikieu. Nanging sok sanaos kitu nya panginten. Mama teh bade ngiring ngemutan jang RK. Ngiring jabung tumalapung. Malihan saupami kedah ngiring ningker. Mama teh moal dugi kamumpang. Urang sami-sami we rawe-rawe rantas malang-malang putung. Sarengkak saigel sabobot sapihanean nyinglar pangaruh nu didongkapan ku iblis idaji latnatullah. Pasemon reng-rengan setap ngedak-ngedak marah maide. Bungah tanwa peswang ngadengi kasangeman sepuh pasantren. Ngiring magehan cangcut taliwana sok sanajan lain bajuang ngalawan kaum penjajah. Naso heula para mitra sadaya ngaso naso. Para mitra kaum dangu. Satuluyna reng-rengan staf RK kawas ngajak padung dengan kaajengan Bu Hori. Kalete natanya ke naon rupa kajadian ukir karanapan. Dipatali kenjeng urusan upatali jeng kepercayaan agama. Memeh tumanya RK Sodik ngajengken hila diukna. Bari nemraken pasemon daria hayang ngiliman hiji perkara anu saumur dumela.
ku RK Sapara Kanca kakara kealaman. Mugi pangersa mama luntur gali ngajelaskeun naon rupi kajantenan saupamina dipatalikeun sareng cecepengan urang sadaya. Sumun, maksa jisim abdi teh, kumaha kadudukanana mama? Gelenyu ajengan buhori imut mastaka ungut-ungutan. Gap kana rumah nu katawis panjang tur warnana bodas. Galindeng anjeunna sasauran para mitra nu saregep naker di barandungan. Aduh, Jang RK, kumaros teh muni sapertos ka ulama jumhur anu parantos masagi elmuna we. Dugi ka hartosna mah mama teh balaka we ngaraos bingung ngawalerna oge mama teh. Percanten mama percanten. Tempas RK Sodik seringahe. Nanging kupama ka emut boh bilih bae janten raos tu genah panasaran. Saupamina bae ku mama teu diwaler pisan mah sanes. Yaktos mama. Cek RK Sodik bari ungut-ungutan. Kieu ari pangemut mama majang RK. Nu tinangtos teu leupas sareng naon rupi elmu. Anu ku diri mama parantos kacangking. Langkung tipayun mama teh. Kazat anu maha murbeng ala mama neda dihapunten saupami bae. Naon rupi nu bade dirugikeun kajang RK Sapara Kanca bet papalimpang sareng papagon. RK Sodik gancang mairan nyebut amin. Meninga galantang para mitra. Pertengtang matak pikahartieun ajengan buhori ngadadarkeun naon rupa nu ditanyakeun ku RK Sodik. Lir carios pinandita leuleuy keude atra pertel. Tinuju alit keneh mama teh kantos nguping Jang RK cenah mah aya sabangsaning makhluk nu disebut kajajaden atawa urang langsung sebut teh bagong kajajaden. Tos pada-pada uninga naon anu dimaksad teh sanes. Tah ari kanggo diri mama sayaktosna saumur dumelah teu acan kantos nyakseni nu kumaha ari bagong kajajaden. Eta mama bagong kajajaden teh nu rupina bodas. Tembas sekretaris bari jegoh-jegoh di batuk-batuk gangsa. Tiasa janten naon anu nembe disaurkeun ku jang sekretaris. Memang kitu saleresna mah nanging saupami teu lepat bagong anu rupina bodas teh da seueur sanes. Oh. Eta mah babi. Sekretaris RK Gasik ngadebat. Ari bagong sareng babi teh pangemut mama mah satalentilu baru jang sekretaris. Teu aya bentena antawis delan sareng tarasi. Bagong mah kasebat keneh gangas panginten. Ari babi mah parantos diaringu ku jalmi. Tah perkawis ieu nya urang sami-sami ngamaklum. Kanggo diri mama pribadi asa karaos kaget sareng hemeng masih keneh aya jalmi ngoni ngahontal maksad ku jalan munyung ka gunung Mujakasagara. Jalaran ari kanggo jalmi anu iman mah dina Al-Qur'anul Karim parantos dijelaskeun. Menta mah ka kami. Ud'uni astajib laku. Kitu dawuhan Allah Subhanahu wa taala kapan. Eta ayat nganung hiji sangkeran. Sangkan umat manusia nu iman ulah dugi kalali saliring dumagi sarem kak sapari polak. La haula wala quwata illa billahi alizil azim. Teu daya teu upaya teu karana kersana anjeunna Jang RK. Diri urang teu aya hartosna upami teu kersana Allah. Teu aya teu kersana Allah aja wajala. Kumargi kitu pangemut mama asa keuteuteuan. Mujakalata sareng ujak alatan diri urang palay kenging rejeki anu ngadak ngebro. Jelas nama palay janten jalmi beungar anu dadak-dadakan. Yaktos mama kahartos pisan. Leres pisan mama kahartos. Tah urang kedah emut kana ayat nu sanesna Jang RK.
Anu pihartoseunana kirang langkung Allah Subhanahu wa taala dina ngersakeun atanapi nyiptakeun makhluk sakumna. Kalabat oge bangsa makhluk anu demit anu gaib, hartosna moal katinggal ku panolahir, setan atanapi iblis teh nu kalabat oge para malaikat jin. Saluyu sareng ayat nu kaunggal dina Al-Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun manusia katut makhluk nu sanesna, nyaeta jin, setan sareng malaikat. Ari setan apan kaing widi kanggo ngagoda manusia dugugi ka poe akhir atanapi yaumul qiyamah nanging nya kitu. Ari kanggo jalmi nu parantos ditutup manahna pangreungeu sareng paningal nu dilalangsean mah baris kenging azab ti Allah. Nyarengan setan ngojayan seuneu jahanam auzubillahi min zalik. Anajep kabeh meni jempe renghap nage meni kawas nu diparegem. Bakatingku ngarasa kataji ku pedaran ajengan teh. Janten teu kedah aneh, teu kedah kaget, saupami aya keneh umat manusia nu samiuk kana pangajakna setan jang RK. Nyegi, ngipri, ngepet sareng padamelan sanesna. Teges-teges hiji gambaran manusia nu parantos samiuk kana pangajakna iblis idaji latnatullah. Eta cenabet make tiasa janten bagong kajajade. Maksud setan gaya sanes kanggo mangharungan akidah umat dina sinamengkol tina jalan bener. Percanten sagemlengna duwi kateu sadar kana dirina pribadi. Tetela sidik sasat mang hartona mah mangerankeun setan siluman. Kitu tajang RK. Ari pangemut mamah kana perkawis aina bagong kajajaden teh, masalahna teh nu digambarkeun bieu. Rupi ieu mama eta aya wartos upami jalmi nu munjung haleras meunang. Dina mangsa ajaling pati sok janten sato nu dipuhitna, tanya RK Sodik dari Yanaker. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso. Kumaha atuh para wargi sadaya? Jawaban ti mama ajengan Bu Hori kana pertanyaan Pak RK. Ari kana perkawis eta mah diri mama gaduh pamendaki jang RK. Eces jentre dibae aya salah sawios ayat nu mertelakeun rohna manusia. Roh manusia hartosna saparantos eta manusia ajaling pati. Mangrupi rusia Allah Subhanahu wa taala. Janten alang langka aya manusia nu terang kamana atanapi di mana roh manusia disimpen ku Allah Subhanahu wa taala saupami parantos ngantunkeun raga badan. Moal aya makhluk anu terang kana rusia Allah palih dieuna diri urang kena waspaos jang RK. Setan bade mengkolkeun akidah diri urang, nyasabkeun diri urang dugi ka percanten roh manusia tiasa janten rupi sato nu dipuhit. Urang parantos pada terang golongan nu percanten kana eta kajantenan disebut golongan anu ngagem animisme. Yen roh manusia baris manjing kana jasad sato hewan, upami urang percanten malihan ngaraos yakin panginten katun naros ka diri urang pribadi. Nah papagon urang teh sami sareng ka percantenan animisme. Ulang urah ngalalangkungan Allah Subhanahu taala. Ku percanten roh manusia tiasa janten satu. Sok sanaos diimplik-implikan kumargi munjung teh. Setan teh palinter. Pinter setan teh jang RK nya licik nya cilimi. Jago macikeuh jang RK dugi kakirang-kirangna. Diri urang percanten bagong kajajaden teh jelema manusia akibatna manusia janten percanten. Nu munjung tiasa ngadongkapkeun kabeungan sawangsuna. Upami manusia hoyong benghar kedah kajalan munyu. Disadar setan tos ming mengkualkin akidah manusia salaku umat beragama. Kahar tos jang RK? Ya tos mama. Temal RK Sodik teboleh bari umut-umutan. Tebinati RK Sodik kreng-rengan stapna oge kabeh arumut-umutan pertana ngarti kana pedaran ajengan Bukhari. Tapi barang RK Sodik inget kana maksudna menta bong-bolongan sangkan bisa nyerek bagong anu ngaiburkeun gasik tumanya deui ka ajengan pokna teh. Janten kedah kumaha atuh supados tiasa ngabuktoskeun bagong anu nuju janten kusir perhatosan balarea teh mama supados tiasa kacerek. Ah
saupamina bae. Saupamina teh mah diri mama diperdih kedah nyerek eta bago bade balaka. Teu acan tangtos sanggem jang RK nanging duka upami ku cara kieu mah. Kumaha mama? RK Sodik beuki pogotur katanya. Cobi we atuh dipitapak jang RK ngadamel jaring anu wawang sareng wedel. Nya eta mah teu langkung jang RK bade tina naon mah mama mah percanten. Jang RK sapara kanca langkung uninga bahan anu pikiatu. Saupami parantos ngadamel jaring lajeng kumaha mama? Ya dianggo mitapak eta bagong dina mangsana ngaranya deui kalembur urang. Naha di mana nama? Jang RK tiasa ngatur siasat. Kitu sanes. Saur mama ajengan dipungkas gumujeng. Bari ningat staf RK tuluy carolokok tapi sidik bari muji. Kocapkeun isukna RK Sodik sekretaris RK katut keamanan RK. Geus paheut rek ngalayat gansal hapi. Memeh arinit Mas Paimin katut Jang Umin di penta katerangan. Naon rupa peta nugis dipigawe basa adu hareupan jeung bagong. Nyati Mas Paimin menang katerangan manehna neungeul bagong palebah tonggong kuruyung mangkaning meni sahabat. Tapi naon ujadi marga lantaranana Mas Cingkut gitu nih. RK tumanya bari ngareretan suku Mas Paimin. Loh wong lepat gulo RK. Temal Mas Paimin gasih. Salah kumaha mas? Lo kulo nalika diseruduk celeng, lepas toh yang ngagunakan jurus Pak RK. Jurus silat? Nah iya Pak RK. Kulo awan-awan oke, kantos latihan silat. Nalika kulo di bumi ayu? Oke, tuh Mas Paimin jadi lantaran lepas toh yang ngagunakan jurus. Suku mas diseruduk bagongnya? Lanto, ento Pak RK sampean kulo sanes diseruduk celeng. Nanginget apa Pak RK? Diseruduk nisum. Tembal Mas Paimin bari ngabelehen. Setap RK ting serengeh ngadenge pertelaan Mas Paimin. Tului tumanya kajang Umin. Naon nugis dipetakeun sabot adu hareupan jeung bagong dina peuting anyar kalaru. Ari sampean naon wae nu dipetakeun teh Min? RK tumanya dariana ker. Mobi mah dibale dong sampean anak Pak RK. Tembal Jang Umin gasi. Kalian mau lepat deui sampean gansal hapi teh baris teu balagri geura. Nah, bet los-los ka gansal hapi. Naon hubunganana Min? RK gasik ngolongan maksud Jang Umin. Ah, margi kieu Pak RK waktu abdi adu hareupan sareng eta bagong mani ku sidih. Rupina sapertos. Tema Jang Umin teu kebat. Lantaran dipegat manten ku pananya sekretaris anu geus baku. Renghap ranjung bari oho-ohoan. Jika saha euy. Sapertos si sapi, sapertos gansal hapi. Tapi kadinya dianggap cukup ngumpulkeun keterangan ngeunaan papanggihan ronda malam Jumaah teh. Mas Paimin katut Jang Umin tuluy bae dititah barali, tapi RK sekretaris katut keamanan RK bring maruru ka imah gansal hapi. Naso heula para mitra sadaya ngaso, naso. Para mitra sadaya, barang anyog harita tetetela nu muka panto Mang Dasim, tatangga salahapi nu tuluy jadi ngabadega. Ngaladosan sagarupa kaperluan juraganan, kawas harita nungguan imah lantaran ari Nyimas Siti Masitoh mah angger bae dagang. Barang srog RK Sodik gasih tumanya ka Mang Dasim. Dan salahapi aya cim, nyonong bae RK nanging, gering cenanya, ya tos bae RK. Muacak ngahaja datang ke kuring katut sekretaris teh patut keamanan rek ngalaya jim terasun kalau batatu Pak RK sun. Cek Mang Dasim bulubus RK katut setapna arabus ari Mang Dasim guragiru bebeja kadunungan helet sawatara kedapan Mang Dasim geus norojol bari pupuli menjadi dunungan nitah sangkan RK katut kanca-kancana tului bae kapangkeng gansal hapi cen. Ditalangke bari silih reret hila ngandung harpi mandiri naluturkeun Mang Dasim muru ka jero pangke. Barang srog nu dilayan keur nangkarak bengkang bari ngagojod keneh disibut kandel. Aduh, ari manyawi abdi mah saha we Pak RK geuning mangaling imah cek nu dilayan bari pupuringisan kawas nu keur nahan kanyeri.
Leres kan bapak separa kanca teh ngahaja hoyong ngalayat ka dieu. Jalaran nguping wartos agan teh udur. RK Sodik gasik nemrakeun maksud. Numawi atuh bae ka manyiku aya-aya we, ieu mah kabanjeul son. Cek anu dilayan bari rada pupeureu deuyan. Ningang di sekretaris RK sakitu ari sakalieun paramita. Ngomong makna pantak pikawatireun teh teu weleh milu nemrong. Sanis. Nah kunyaon atuh agan. Sun kunyaon agan teh. Memeh nemala nu ditanya make jeung nyengir heula. Sabot sekretaris keur batuk aya nu kacelengkeun kana tarang. Ningang di urang timur tea sangkan tamu teu ngarasa era. Gansal hapi api lain bae samalah meniku gasik nema kalawan Daryana keur kawas nu heuh. Eta puguh pa sekretaris waktos nuju beberes teh di kios. Teu katingal ti kawin nah, tumpukan beas ngaburusut mangganing sanes sakadi dugi laki ieu geuning ge balukarna ieu. Temal bari ditungtungan ku Humargung sagarupa. Sangkan ngayakinkeun ka staf RK naon rupa nu kasaksian ngalantarankeun pribumi tuluy gering. RK Sodik silireret jeung kaamanan, hate gansal hapi rada gengaleter. Inggis ku bisi rempan ku sugan. RK tuluy tetelepe kana kajadian usanyana. Lantaran diri manehna pribadi tug nepi ka mangsa eta weleh poek. Ceuk gerentes gansal hapi. Waduh. Palang siang RK tuluy tetelepe kudu kumaha ngajelaskeunana lantaran aing sorangan teu nyaho. Kumaha kajadian usanyana karanya apa? Jadi kabaksa ngabohong anduk nama bebeja katingang beas tidak tumbukan. Tapi ah, kumang kewe asapiraku RK make hayang terus nalungti ka pasar. Lain alat negara, yang dia naon matakna aduk. Aing gering nabat malah yang nama ibu bali nage. Aing gering inget-inget kena naon rupa anu karana apaan. Sabot aing gerlun tati imah. Perasaan dia basa aing pasaran anu jeung rona ujuk badan narajang. Soko maja si Paimin katu si Umin. Badua deh. Kalu nengel make jeung maleloga aing sagala. Meureun mana aing jadi kieu ge balukar tina panarajang manehna meureun. Gansal hapi ngarenya. Marang mikiran eta anu keureun pikiranana ngacacang. RK Sodik nyeleungkeung tumanya deui. Naon wae nu karaos teh gan, pokna bari teu weleh ajri. Ngabasakeun kasal hapi kawas jalma nu sejen ngaagankeun. Anu mawi Pak RK, padaharan sareng wali kacun. Dan salah hapi ngabohong. Oh, rupina nalika katingang beas teh salira agan nuju nangkarak pangintenya. Laras, Pak RK, laras. Nu ditanya pohara gasik nemalna. Boga rasa teu katohian bohong. Sok padahal boh RK sekretaris katut keamanan. Boh Mang Dasim nu sapopoena tarajauh ti dununganana pada boga kayakinan. Nu ditemrakeun papalimpang jeung nukeur karasa. Ngan kabeh para mitra teu ngalobakeun omong. Ku RK katut para setapna ukur dipake catetan dina sajeroning hatena. Geus dipake bahan lamun kareupna bukti. Juragan Salhapi geus nyamunikeun hiji kaayaan nu dilalangsean Rusia. Waktosna see para mitra.